A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya tah kuring barang neuleuh tadi. Oh iya ayatna laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kanjeng Nabi berangkat melalui buruk, dipanggil ku Gusti Allah, ja urang ai hayang-hayangan moal bisa wari urang nyieun proposal ka Gusti hayang diberangkatkeun ulah ka Baitul Maqdis, ulah heulanan ieu mah ieu ka Madinah bae. 12 tahun kaburu modar. Jamaah Bang Haji Yasin anu dek berangkat jeung kula, Masya Allah nu geus paeh 5 teu bisa berangkat hese lamun lain panggilan Allah ieu ka dieu ieu ka dieu lain semata-mata nang urang panggilan Allah dek dieusian ceuli ku hikmat-hikmat, dek dieusian mata ku hikmat-hikmat, dek dieusian sungut ku cau-cau aya teka bagian. Laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, kanjeun ningali kana ayat-ayat kebesaran Gusti Allah. Kunaon eta? Ku beningna hati. Lain kanjeng Nabi bae. Umatna di mana bening bisa ningali ka Gusti Allah ku mata hate, di akhirat bisa ningali ka Gusti Allah ku mata ieu. Lamun para aulia Allah geus deuleu ka Gusti Allah kana kebesaran Gusti Allah ku mata hate lantaran beningna hate. Deuleu sakumaha Kangjeng Nabi. Nah, Kangjeng Nabi teh imimiti berangkat Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, di Masjidil Aqsa naik ka luhur ka Sidratil Muntaha. Dedeleuan Kangjeng Nabi sebagai ayat-ayat Gusti Allah anu luar biasa geus didardirkeun ku Imam Dardir. Di Bukhari geus nyata, di Muslim geus nyata, uraian-uraian ulama ngajelaskeun uraian ucapan Kangjeng Nabi jelas. Ngan aya hiji bae geus peuting ieu mah ye nu sok dicaritakeun ku Sayyidina Ali. Wa qala Aliun radhiyallahu an karramallahu wajhah. Cek Sayyidina Ali, dakhaltu ala nabi ana wa Fatimatu, sim kuring lebet ka Kangjeng Nabi sareng garwa sim kuring Siti Fatimah putri Kangjeng Rasul. Barang lebet ka Kangjeng Rasul, Masya Allah, kapenda Kangjeng Rasul teh yabki bukaan sedidan, keur nangis pohara nangisna pohara. Fakultu cek Sayyidina Ali, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah mayubkika, naon anu nganangiskeun ka tua? Qala saur Kangjeng Nabi, ya Ali, lailatan usriya bi, ketika peuting diisrokeun sim kuring, ra'aitu nisaa ummati yu'adzabna adzaban syadida. Sim kuring ningali ternyata horenganan nu loba disiksa di neraka jahanam teh awewe umat kula. Na iyalah laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kangjeng Nabi ditinggalikeun berbagai ayat-ayat Gusti, di antarana Kangjeng Nabi dideleukeun ka sorga, bahkan Kangjeng Nabi ngalengkah ka sorga. Ditinggalikeun ka neraka, bahkan Kangjeng Nabi aya cicing di tengah neraka. Ningalian saha ieu nu panglobana ahli neraka. Ya Allah ya Rabbi, korenganan sarwiti ambalaya di neraka awewe malulu Gusti Allah nu agung. Cek terus di hadena aing teh jadi awewe can puguh tekan neraka nya lagi. Awas ya, tas awewe lalaki ya, awewe heula. Ra'aitu imra'atan mu'allaqatan bi sya'riha. Sim kuring teh ningali awewe digantung rambutna di neraka.
duh ya geli di maguha ngagolak embun-embunanan nek teh cari kumaha cek Kangjeng Nabi wa raaitu imra'atan mu'allaqatan bilisaniha wal hamim yusabbu ala halqiha belah dia aya awewe deui digantung letahna sementara cai panas dikucurkeun kana lak-lakanana nek teu kumaha cerikna wa raaitu imra'atan yusaddu rijlaha ila zadiha wa yadaha ila nasyatiha aya awewe anu digantung di talian di bagudet sukuna datang ka susunat leungeunna datang ka embun-embunanana wal malaikatu yadribuna rasaha sementara malaikat nenggelan sirahna di maqami aminan nar maka pentungan tina seuneu deuk kumaha teh ceurik na Ali wa raaitu imra'atan wajhuha wajhu khinzir wa badanuha badanu himar aya awewe deui aneh ari beungeut na ieu beungeut babi aya awakna awak himar deuk kumaha teh carikna terakhir wa raaitu imra'atan ala suratil kalbi awewe rupana kos anjing bae kos anjing kumaha teu cerikna Ali taqamat Fatimatu Siti Fatimah nangtung kemudian Siti Fatimah teh naros ka Kangjeng Rasul ma amaluna dupi amal naon eta awewe sehingga yu'adzab bi adzabin syadid disiksa anu pohara jasa ya Rasulullah saur Kangjeng Rasulullah amal mu'allaqatu bi syariha fa innaha kanat la tughatti sya'ha minar rijal awewe anu digantung buukna kemudian dihandapna digarang make seuneu ieu otakna embun-embunana ngagolak seuneu eta adalah umat simkuring awewe anu buukna rurundayan di hareupeun salaki di hareupeun lalaki mana bae nu lain mahram pan kuari deuleu di ditu di hareup isuk-isuk jam 7 pan kolot ge kararieu bae neulekeun itu mah buuk dah mantep tuh weh mantep jasa itu mah putih deui urang mana itu wah Lampung gede adat ieu mah ye ai itu ngarundai itu hideung Brebes coba bayangkan ku Kangjeng Nabi geus kadele wala qadra'a min ayati rabbana qadra'a min ayati rabbihil kubra masyaallah ari eta nu digantung lisana ya Rasulullah wa amal mu'allaqatu bilisaniha anapon cek Kangjeng Rasul awewe anu digantung lisana kemudian lak-lakana dicician ku cai panas fa innaha kanat tu'zi zaujaha eta mah awewe anu sok nganyerikeun lisana ka salakina asal salakina tas ngariung bae haju bae tas di mana penting-penting kalau loyogan malulu batur ge bali sapira mau berkat doang kok koprak beak 12 mal dibejakeun aya jelemana di dieu coba eta awewe nu kos kitu cilaka 12 asal boga duit diusapan salaki asal teu boga duit balik ka ditu gedean kanjut bae ngojek ku ngojek na teu meunang duit bae mabur cek salaki heuk bae mun sugih aing nyandung ya sebenarnya mah ngancamna kana nyandung ieu ge nu ngaharewas panitia masjid geus etilu ye kiai kawinkeun atuh emang urang nu di imah galak ya Allah cilaka ya si gade ayata anu digantung susuna wa amal mu'allaqatu ala sadiha anapun awewe anu digantung susuna fa innaha kanat tu'zi farasa zaujiha eta mah di mana-mana salakina eueuh nyana siapeun didayung ku tatanggana
mempersilahkan kanu sejen, bahkan masang tarifnya. Masang tarif. Tukang ojek cukup 10.000 utang. Supir angkot 15.000. Ya Allah. Tukang kenteng 50.000. Kiai emang aya di Cilongok? Aya. Kula nyaho jasa nu pasang tarif itu nyaho. Emang Kiai pernah ditawaran aing? Siap. Dulu bajasa di dieu tah. Di Kebon Kalapa. Masya Allah pohara jasa itu. Pak Kapolsek sering ngider. Maksudnya neangan kana ge. Geus teu pareres ya. Lah ulah sok bawa sombong atuh kan di deuleu di ditu yang subur geja kos kitu. Atuh silut pikepan kos kitu. Atuh meureun nu dariuk dieu ge asana atuh lah. Kan teu kanyahoan we. Is mudah-mudahan udah diuk dieu teh amin ya rabbal. Mudah-mudahan urang kabehan nu hadir di dieu khususna umum mama dulur-dulur orang muslimin wal muslimat, bapak orang, aki orang, keturunan orang, anak-anak orang jeung tetangga orang, mudah-mudahan dihampura sakabeh dosana, ditenden dina tempat anu mulya ku Gusti Allah, yakni ditempatkeun dina rahmat Allah Subhanahu wa taala, di kuburanana lega jeung caang, di akhirat dihidikeun di bawah bendera Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa alladzi khalaqas samawati wallahu a'lam.